Bismillahirrahmanirrahim. Walamma faragha al-musannifu mimma yathuru bil ghasli. Walamma faragha jeung samang-samang saparagat alias beres al-musannifu musannif mimma nyatana tina perkara alias tina martelakeun perkara maksudna mah ya turu anu suci tu mabil gosli ku sabab dikumbah salajengna saroatah tandang musani pimadina nyaritakan perkara ya turu anu suci tu matabil istihalati ku sabab pindah rupa. Pindah rupa di dia mah bil istihalati ku sabab istihalah tuluy ka hareupna teh. Naon kitu ari istihalah teh wahia jeung ari itu istihalah teh eta inqilabu syai'i ngabalikeunana hiji perkara atawa narima nukerna atawa bedana hiji perkara min sifatin nyatana tina hiji sifat ila sifatin uhro kana hiji sifat anu sejen. Ya maksud nama pindah rupa, ganti jenis, ganti, ya ganti ngaran lah inti nama. Faqala teras ngadawuh musannif kana lapad wa idza takhallalat al-khumratu wa idza takhallalat yang dimana-mana ngajadi cuka. Naon al-khumratu arak wa iya jengari khumrah ta'eta al-mutakhudatu perkara anu dijieun. Dicokot maksudna mah dijieun min ma'il inabitina cai peresan buah anggur muhtaromatan anu dimulyakeun kana bukti naon al-khumratu arakna teh amla atawa henteu itu muhtaromah. Wa ma'na takhalalat jeung ari ma'nana lafad takhalalat sorot eta jadi khumroh takhalan eta cuka jadi cuka. Wa kana jeung bukti naon sohiru rotuha jadina itu khumroh takhalan eta kana cuka binapsiha etaku dirina itu khumroh tahurata suci itu khumroh. Wa kada sarangnya kitu dai cara tahuraj lau takhallalat lamun mah jadi cuka itu khumrah tabina qliha kalawan pindahna itu khumrah maksudna mah dipindahkeunana khumrah dirobahkeunana itu khumrah min samsin tinu panas ila zillin kanu iuh wa aksi jeung sabalikna itu naqluha tina iuh kanu panas. Wa ilam tata kholal jeng lamun mah henteu jadi cuka naon al-khumratu arak binafsi aku dirina itu khumroh bal balik ta kholalat jadi cuka itu khumroh tebitor hisai'in ku dialunganana hiji perkara pihadina itu khumroh lam tat hurtah te jadi suci itu khumroh. Wa idza tahurat jeung di mana-mana geus suci naon al-khumratu arakna tahura tah suci naon danuha wadahna itu khumrah arakna suci wadahna ge milu suci kituna teh tabaan karna turut lah kana itu khumrah titik. Paslun fil haidi wan nifasi wal istihadati wallahu a'lam bissawab.